Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi bismillah alhamdulillah. Summa salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah ma ba'd. Ya ayyuhal habibun usikum wa iyaya bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humus shadiqun. Sadaqallahul azim. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi ahtini mahabbataka wa ma'rifataka. Hadratul mukarramin wal muhtaramin wasilatun bainana wa bainallah wa babunal ladzina nadkhulu minhu. Kahatur kapayunan pemangku yamanatin kersana Bapak Agus sakali keluarga besar mantena putra putri putu mantu anu mudah-mudahan salamina ayadina rahmat barakah Allah subhanahu wa ta'ala. Sesepuh agama, sesepuh manaki, para ikhwan akhwat, hamba-hamba Allah rahimahumullah. Alhamdulillah kembali sadayana parantos sami-sami nabi guru beran barokah karomah Allah malangkungan manaki guru bangsa sadayana malah mandar ngajantenkeun wasilah nganggupi pamaksa dan kurang aya dina ijabah Allah subhanahu wa ta'ala. Para ikhwan wal akhwat rahimakumullah, Allah subhanahu wa ta'ala parantos mengklasifikasikan manusia secara global karena 4 golongan anu berenang hirup di alam dunia. Golongan uga hiji jalmi hirup di alam dunia ku Allah digolongkeun kana jalmi-jalmi anu iman sareng takwa ka Allah. Golongan kedua ku Allah digolongkeun jalmi nu hirup di alam dunia golongan jalmi-jalmi anu fasik sareng anu munafik. Golongan katilu Allah digolongkan manusia hirup di alam dunia karena golongan jalmi-jalmi anu kafir alias beriman ka Gusti Allah. Golongan katilu manusia kagolongkan jalmi-jalmi iman takwa ka Gusti Allah. Ngobrolkan perkawis keimanan urang sami-sami candak makna atau nabi arti daripada iman. Secara bahasa iman hartosna percaya. Naon wae bentukna ieu jalmi percaya kana hiji perkara maka iman cek bahasa. Contoh aya nu icalan ngalangkung ka imah urang. Heug cek urang teh, "Mang, eta dina pengkolan aya maung." Maka tukang dagang teh percaya bahwa dina pengkolan teh aya maung. Balik dewe tukang dagang teh. Nah, eta teh iman. Ngan imana cek bahasa. Iman cek istilah bidauh Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu
wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humus shadiqun. Sanyana jalma-jalma anu iman, nyaeta jalma-jalma anu ngayakinkeun bahwa Allah pangeranna, Rasulullah Muhammad utusanana, summa lam yartabu salajengna daya keraguan. Janten jalminu iman teh ngayakinkeun bahwa Allah pangeranna, Muhammad Rasulullah utusan Allah, summa lam yartabu, ieu anu perlu digarisbawahi, tidak ada keraguan sedikit pun. Artosna yakin ieu jalma ka Allah kalih Rasulna. Keyakinan jalma nu iman ka Allah karena asma-asma Allah anu agung, karena sifat-sifat Allah anu mulia, karena pada melan ada nabi af'al Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi yakin ka Allah teh sanggeus ngan saukur kana nami unggul. Tapi yakin ka Allah teh karena pada melan Allah, karena kudrah irodah Allah. Oke, yakin ka utusan Allah dengan sanes saukur nami na unggul. Tapi ngayakinkeun karena akhlak Rasulullah anu mulia, sifat-sifat Rasulullah anu sae. Tidak hanya sebatas yakin nami nahungkul. Summalam yartabu, pasti dia jamin tidak ada keraguan apapun yang datang dari Allah dan Rasulnya. Perintah dari Allah yang disunahkan oleh utusannya, maka ia senantiasa mengerjakannya. Kenapa? Karena tidak ada keraguan sedikit pun. Itu jaminan iman. Nah, cekap urang iman unggul, maka sampurnakeun ieu keimanan teh disarangan ku katakwaanana. Karena tidak sempurna keimanan seseorang bila tidak disertakan ketakwaan. Percaya aya Allah, percaya Rahman Allah, percaya ieu dunya kenging af'al Allah, percaya. Tapi ketika diparentah putus ke Allah kudu nyembah Allah, ngalangkungan ibadah sholat, ieu jelema teu sholat. Nah, saeueur percaya we berarti imanna can buleud. Ketika iman seseorang hoyong buleud, maka barengan keimanan ketakwaan. Urang sering dina Al-Qur'an ninggal kalimat iman selalu bergandengan sareng kalimat takwa. Contoh dina surat Al-Hasr di antawisna, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha. Jalma-jalma anu iman ittaqullaha kudu karapa anjeun ka Gusti Allah tuh. Jadi selalu berdampingan. Tercegap iman unggul, tapi kudu takwa na ka Allah. Lamun dina poin mah iman jeung takwa teh bagaikan dua sisi mata uang. Ya, lamun urang ningal hartos kertas atau nanti hartos koin, pasti eta teh dibulak-balik aya gambar duanya kan. Teu tiasa dipisahkeun. Namun gambarna sebelah dihapus maka duitnya teu payu aja. Ke sebelah duitnya mah duit eta teh. Tapi ketika dijadikan alat transaksi maka tidak percaya mah percaya ieu teh ngan kuasa tara. Allah pangeran urang teu kuasa. Allah pangeran urang tapi teu zakat. Model duit gambarna eueuh sabelah. Maka harus bergandengan. Untuk lebih mudah dipahami, iman itu teori, takwa itu praktek gitu weh.
iman teori, takwa praktekna. Allah pangeran urang, Allah yang memberikan tugas, maka tugas eta teh kategori takwa praktekna. Apa itu takwa? Ini ngeser kana takwa. Dina tafsir Jalalain disebut takwa teh nyaeta imtithalu awamirillahi wajtinabun nawahi. Itu takwa saur dina tafsir Jalalain. Tapi salaresna mah anu disebut takwa teh sanes eta mah disebutna buah takwa. Ari takwa itu sendiri mana tuh? Dan ujung-ujung melaksanakan perintah Allah nepihan laranganana. Lamun teu aya proses heula bisa urang ngalaksanakeun perintah Allah, bisa urang ngajauhan larang Allah. Teu aya prosesna heula naon takwa. Jadi berbuat teh aya naon siki ya, aya sikina heula anu tumbuh sehingga berbuah. Mana atuh nu disebut takwa teh? Dawuh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at-taqwa hahuna. Ari takwa teh di dieu. Kanjeng Nabi bari nunjukkeun kana dada mantena. 3 kali takwa teh di dieu, takwa teh di dieu, takwa teh dina dada. Urang wih manakib heugeunteung dibuka baju urang, mana takwa teh? Sanes kitu ninggal apa? Kumaha cara ninggalna? Tinggal di dawuh Allah dina hadis qudsi. Inna fi jawbibni Adam qasran. Sanyanyana dina diri manusia teh aya qasron. Ari qasron teh bangunan di luhur sausap rambut di jahannam. Baik pas dampak diguling digigir saguling cingin di tengah saaya-aya eta teh disebut qasron atanapi bangunan. Da ieu awak urang teh disebut bangunan. Wa fi qasri sodron jeung dina lebet bangunan ieu teh aya sodron. Naon sodron teh dada. Tah qasron lapis kahiji bangunan, sodron dada lapis kadua dina diri manusia. Keur nunjukkeun identitas pasti nepak dada. Tah ieu akang, tah ieu abdi, tah ieu ece. Teu aya anu nunjukkeun identitas kana pangambung, tah ieu abdi, tah aya. Moal aya. Dada adalah organ tubuh manusia yang paling penting untuk menunjukkan identitas. Wa fi sodri jeung dina lepet dada qalban aya qalbu masuk ka lepet eta. Lapis katilu dina diri manusia teh aya qalbu. Ari qalbu teh dimensi abstrak. Naon ari dimensi abstrak? Lamun urang ninggal lukisan aya kategori lukisan abstrak. Booming sekitar tahun 80 dimensi abstrak. Lamun urang keser orang tahun 80 katomboh juga 85 86 dinya supaya dimuat dina koran PR lukisan abstrak. Jadi lukisan abstrak teh lukisan anu teu puguh itu tanana. Gambar panon di handap, gambar suku di luhur, gambar celi di tengah. Artinya menggambarkan manusia, tapi gambarnya kepada rubuh. Begitupun dengan qalbu, dimensi abstrak. Maksudnya tidak terlihat, tetapi mampu merasa.
artinya aya gitu. Dekat tinggali tapi aya, itulah dimensi abstrak kalbu. Contoh, urang dihina, urang dipoyok, eta nu ngahina katingali ku soca, eta nu moyo kakuping bocah pil. Cik kira-kira anu nyeli panon atau jeli? Atena kalbuna nu nyeli. Ini menunjukkan bahwa kalbu itu ada. Ini dimensi abstrak, lapis ketiga di dalam tubuh manusia. Tuh. Salajengna wa fi qalbi fuadan dina labat qalbu teh aya fuad. Ieu fuad teh lapis kaopat tuluy bebas ketika jero. Naon ari fuad teh nyaeta panon hate. Kata Nabi maknana penglihatan batin. Eta lapis kaopat. Sok sajan panon ieu dohir teu ningali, sok sanajan panon dohir beureup, tapi panon hate penglihatan batin mah jelas paningali dengan. Bahkan penglihatan hati tidak terbatas. Penglihatan hati tidak terhalang kecuali kehalangan teh ku penyakit hati kehalangan jadi poek. Maka buta penglihatan hati. Keur ningali naon ieu panon hate? Keur ninggal kakawasaan Gusti, keur makrifat ka Gusti Allah. Wa fil fuadi dina labat fuad, sangofan aya sangof. Lapis kalimah dina diri manusia leuwih ka jero deui ieu mata. Naon ari sagof dina kamus mah sagof teh kulit jantung. Jadi aya kulit jantung, aya kulitna jantung, tan ngabungkus jantung teh sagof. Kajero deui wa pisal kopi lupa dina labat sagof aya lumut. Lapis kagenep dina diri manusia leuwih ti kajero ieu mah. Naon ari lumut teh? Ari lumut teh. Naon nya cek istilah bahasa Indonesia melupuk hati yang paling dalam. Ya peribahasa lupuk hati yang paling dalam pannya Indonesia teh. Ari hati gede mah ngewah, ari kolbu mah ngewah, kamane tapi hati leutik mah mesti kenehnya. Itu. Sakaya mah kitu. Lamun cek istilah Sunda mah kalelebay. Cek Indonesia na tergila-gila, kapeng peongan, usaha kumaneh, diantosan ku abdi malam Jumat jam 12, ada penjaringin di mana di kuburan, bari hujan ricik, datang moal tak? Kira-kira, lamun cinta nanggeus kana lapis nu kagenep dina lugu tadi. Sanajan penting hujan dina kuburan ada penjaringin maksakeun lah. Kenapa? Karena cintanya sudah lapis genap dalam diri manusia. Lu balik teh ka imah ningali hordeng ka tebak angin asa manehna ngabupayaan geus kaloloban. Lompat ka dapur ningali budur kateo sakitu hideung asa ningali beungeut manehanana. Geus kabeh peona kitu. Begitupun jami nu geus bener-bener cintana ka Gusti Allah dina lu rek hujan, rek panas, rek peuting, rek angin datang mereka manakiban. Kenapa? Karena sudah kafeng peongan cinta ka Gusti Allah. Tepaduli nyeri awak, tepaduli lihat dia sirah datang ke mana? Kenapa? Karena cinta mengalahkan nyeri awak. Cinta kepada Allah mengalahkan ieur kasirah. Tetap cek paribasana istilahna kajian ngorona gitu. Datang. Seperti sahabat Rasulullah Muhammad SAW ke masjid ketika ngorona. Kenapa? Karena cintanya sudah begitu dalam. Habis kagenap bagus dia Allah ngorona ke masjid. Nampak orang majak-jak dari tongkatnya. Kira-kira lompat ke masjid atau nabi mapah atau nabi ngorona.
cicing imah. Kenapa? Karena cintanya belum sampai lapis ke-6, yaitu lub. Maka seorang Rasul ketika orang-orang mengatakan yang sedang berzikir kepada Allah itu gila, tak dikit sing ketika orang-orang nyebutkan gelo kamaneh gitu. Ya. Kenapa? Karena sudah tergila-gila kepada Allah. Urang mah gelona usaha. Gelona ge urang mah karena Allah. Ya, kage gelowan ka pempeo. Ayeuna mah geuning ka pempeona kunaon ka? Ku duit. Tergila-gila dengan harta, ya. Tergila-gila dengan jabatan, berarti geus parat kana lapis kagenep tah duit. Jabatan jeung harta geus duit. Allah. Salajeng nawafilu bisiran dina labatlung ayasir lapis ka-7 dina diri manusia. Naon ayasir teh rasa. Idau Allah na'alid kunti dina mitu sudur dan dina sirul asrar disebutkan al-insanu sirri wa ana sirruhu. Al-insanu sirri ali manusia teh ayana rahasiana dina diri kaula. Wa ana dirruhu jeung ari kaula ayana dina rahasia diri manusia. Sampung moe ku kalam sahabat man arafa nafsahu sajalmi nganyahokeun kana dirina tegana manggeus nepi kana sir kana rasa lapis nu ka-7 faqad arafa rabbahu maka teman ieu jalma teh geus nganyahokeun ka pangeranna pasti bakal nganyahokeun ka Allah. Sahajal anu nganyahokeun ka Allah faqad jahila nafsahu maka bakal ngarasa bodoh dirina. Kebogaan naon diusik malikeun ku Allah, dimonitor ku Gusti Allah, diusik malikeun nu ngadizkian Allah, digicilkeun, digerakkeun, digeupatkeun, di mana ieu jalma geus ngarasa dimonitor ku Allah. Di mana jalma pencerong ku Allah, diusik malikeun ku Allah, maka jalma bakal ngarasa izin ku Gusti Allah. Di mana jalma ngarasa izin ku Gusti Allah, pasti ieu jalma teh imtithalu awamirillahi wajtinabun nawahi, pasti bakal ngajalankeun sagala perintah Allah, jeung pasti bakal nebihan naon rupi dilarang ku Gusti Allah. Kenapa? Karena sudah sampai pada lubuk yang paling dalam yaitu syirik. Ismarifat ka Gusti Allah. Nah, itulah takwa. Dimaksud tu Rasul at-taqwa hahuna tepatnya di dia. Dina dzikir ka Gusti Allah. Di mana eling pasti ngalaksanakeun perintah Allah. Takwa. Jadi cindak nama takwa teh dikir ka Gusti. Takwa teh dikir khofi bisa diartikan seperti itu. Takwa dikir hobi, iman dikir jahat. Iman dikir jahat, takwa dikir hobi. Tadi takwa dijelau. Nah iya takwa bakal mampu melaksanakan perintah Allah, nebihan Allah sebelum saya ini. Iman dikir jahat. Didawuh Rasul ka para sahabat, jadidu imanakum, perbaharuilah servis wadahkeun iman aranjeun sadayana. Daun sahabat kaifa kedah kumaha abdi teh gawadahkeun iman abdi sadayana. Maka saur Kanjeng Nabi di qauli la ilaha illallah. Kau wadahkeun kudikir jahat iman sebetulnya takwana kudikir. Oh, tiliyah adalah iman. Dikir jahat, naqsyabandiyah adalah takwa, dikir hobi. Itu bisa dipisah. Saling beriringan ya, dua mata sisi dinemuin. Bareng ya iman, ya takwa, ya iman. Tak kita masing selaras dengan kehidupan manusia. Itulah
golongan yang pertama anu hirup melenang di alam dunia nu imannya nu taqwa. Nu kaduana ku Allah digolongkeun kategori manusia nu melenang di alam dunia teh eta golongan orang-orang anu munafik jeung anu fasik. Golongan orang-orang anu munafik bidawah Allah Subhanahu wa taala. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa khadi'uhum alladzina idza qamu ila sholati qamu kusala Allah yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila Allah. Sanyanya jalma anu munafik geus nipu Allah. Padahal Allah mah moal katipu. Sanyanya jalma munafik teh lain nipu Allah eta teh. Tapi nipu dirinya sorangan. Yang bagaimana sih orang yang munafik teh? Jadi istilah Indonesia mah lain di mulut, lain di hati. Perkataannya mengatakan A, tapi hati nama B. Abdi percaya bahwa Allah pangeran abdi. Hari hati nama poho. Hanya sebatas lisan saja. Ciri anu leuwih signifikan jalmi munafik dina ayat eta nu salaji. Alladzina idza qamu ila sholati qamu kusala. Di mana ngalaksanakeun ibadah salat, di mana diperintah ku Gusti Allah keur salat, maka ia jalmi munafik kusala. Dingkengke lohor setengah 3 asar jam 5. Eta munafik cirina eta teh. Sia. Lamun urang kitu berarti urang bisa jadi. Kalau ke zaman nu munafik. Sia. Yuraunan nasa dina ibadah hayang katingali ku manusia. Salat hayang katempo ku mitoha. Ditarikeun. Ya. Eta Qur'ana pan dialus-alus. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ayat itu kan biasa. Nah, itu jadi makmum. Salat ya sorangan ieu mah alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Malik yaumid din ya kana kudu aja kana Allahu akbar. Ya, itu cirina. Lamun urang kategori eta berarti bisa jadi. Wala yadhkuruna Allah illa qalila. Tepati-pati jaman munafik eling ka Gusti Allah illa qalila, elingna dengan saeutik. Beres salat zikir jahar tarik tilu kali saeutik. Cina itu bari teu sibuk. Ya, da anu ditoleransi teh anu sibuk. Pake darurat tilu kali. Tetap jadi bayar di pondok tambahan di waktu rumah. Namun tersibuk tiap kali berarti kategori B. Rumaos? Maos. Mata kuseurna dikir ka Gusti Allah. Bara'atum minan nifaq, bakal ngaleungitkeun ku eta dikir nu seueur tadi dina sifat-sifat kamunafikan. Jadi nu iman mah awal waktu, nu munafik mah akhir. Itu bedana teh. Taeta golongan anu munafik surah ciri. Salajengna golongan jami-jami nu fasik. Golongan jami-jami nu fasik mah levelna geus di luhur jami nu munafik. Jami anu munafik mah lohor masih kene sholat sok sanajan satengah diluhur. Tapi zaman nu fasik mah geus tinggalkeun sholat lohor. Nu munafik mah masih kene sholat asar sok sanajan jam 5. Tapi nu fasik mah geus
Terus tinggalkan sholat asar. Nu munafik, nu fasik, KTP nama Islam. Ngan cirina eta tadi. Munafik masih sholat, nu fasik bagus, tinggalkan sholat. Geus wani ngarempag larangan Gusti Allah, nu fasik mah. Ku Allah dilarang, guru fasik mah dilaksanakeun. Homer haram dileguk. Sok atuh salat maneh teh ditinggalkeun, itu pasti. Maka ada istilah dina tafsir Ibnu Katsir, ada munafik kategori kafir. Artinya jalma-jalma nu fasik sudah tergelincir kalakuanana siga kafir. Kalau sok saya jadi Islam, tapi tersol, terpuasa, terjakat, ini sudah tergelincir karena kelakuan kafir. Maka kunci taubat kerja manufasek taya deui. Iwati kembali karena rahmat Allah, kembali karena aturan-aturan Gusti Allah. Namun mung tergelincir karena kekafiran, buru-buru taubat balik karena anugerah rahmat Allah. Kategori nu salajengna hirup manusia kumenang di alam dunia teh nyata kategori jalmi anu kafir. Jalmi nu kafir menyeta jalmi anu geus teu iman sama sekali ka Gusti Allah. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Allah. Zatnya jana jalma anu kafir, tegasna anu teu iman ka Allah. Diasongan ayat-ayat Allah secara tertulis 30 juz teu percaya. Ditemukeun kekawasan ayat-ayat Allah. Gunung sakitu luhur jeung indahna, lautan sakitu luas, sungai anu sakitu indahna, ditemongkeun ayat-ayat Allah. Iman anu kafir mah percaya. Rehare ngomongkeun jutaan hadis Rasul, rehare. Ya. Ayeuna ka Allah geus hare-hare ka Rasul geus hare-hare geus teu percaya ngomong aja ngan kitu. Yang kafir sawa'un 'alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Percaya. Kenapa bisa begitu? Karena sudah dinas oleh Allah. Khatamallahu 'ala qulubihim wa 'ala sam'ihim wa 'ala absarihim ghishawatun wa lahum 'adzabun alim. Khatamallahu 'ala qulubihim, Allah telah menutup pintu hatinya. Tos dipaten ku Allah, qalbuna korek gelap, tidak ada nur Allah sedikit pun kerja zaman kafir. Sehingga pemain terpercaya. Dina poekna hate teh ngalemberek ku arah-arah poekna hate, wa'ala samihim pendengaran ngilu ditutup dulu poek, wa'ala basarihim paninggalin lagi ditutup dulu poek. Bukan tidak melihat ayat-ayat Allah jelas, tapi ditutup hatena jadi ngilu poek. Bukan tidak terdengar lantunan kekawasaan Gusti Allah, keterangan daripada Allah dan Rasulnya bagi orang yang kafir. Kesababatnya poek, celina ngilu katutup. Nabi Ibrahim alaihissalam, kaum Nabi Ibrahim, golongan orang-orang yang kafir diajak dakwah Nabi Ibrahim, menteguk es. Ya. Jemaah berhala itu kukuh. Nah, itu golongan jamaah anu kafir. Teriman ke Gusti Allah. Dan mudah-mudahan kamu dan sing dicantenkeun ku Allah golongan jamaah yang iman takwa ka Gusti Allah.
daya deui iman takwa ka Gusti Allah kuncina ngarangungan zikrullah la ilaha illallah. Zikir secara lisan maupun zikir secara hati jahat yang khafi. Dijauhkan tina golongan orang-orang anu munafik. Dijauhkan tina golongan orang-orang yang fasik, yang tergelincir karena kekafiran. Wala takunu kalladzina nasallaha fa'ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Allah. Jalma-jalma anu pura-pura poho kana naon? Pura-pura poho kana eling ka Gusti Allah. yakin pura-pura poho eling ka Allah, pura-pura komo pohonyaan pura-pura na kita ulah itu ya. Tak urang mau ini dijauhkan dari golongan fasik, sehingga dijauhkan dari golongan kafir, sehingga orang diselamatkan dunia akhirat, bahagia dunia akhirat, melakukan ya amalia baik harian tinggi mingguan utama sasian manakib. Mudah-mudahan dia bagus istiqomah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ni'mal maula wa ni'man nasir, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Punten samudaya kalpatan kakirangan. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahumma Salli ala Nabi Hashimi Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Nabi Hashimi Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Nabi Hashimi Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Tiga dan basma orang tutup alhamdulillah sesarangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Taufiq wa hidayah wa ridha wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.